Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep. Ya, sia. Coret, cek. Coret sia. Ih, gila aing. Gila aing. Dan licik sia nyoltolan. Ah, ya. Wah. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Ah, sia, balik nih. Ah, Aing jalan yuk, aing jalan. Jalan sia. Ieu gacona mana? Ah. Aduh, jauh amat teh. Cokot lah. Sia ngalungkeun kos. Oh iya, mah itu bagong bae. Hiji tah, paeh tah. Tah, sia teh paeh ku aing. Ini emang dia aing. Leutik sia. Tah, leutik tah. Ieu jelema sare di dieu jaba ngorok deui. Keun we cai sia. Huh, aing. Geus berhak kebon, ku aing di teangan we eueuh hiji ge nu buahan. Aya anak hayam, piraku ku aing kudu dikeletuk. Jalan sate eta. Licik sia mah. Licik naon sia, namanya belet. Si sia wani anu belet ka aing keun, ku aing balas sia. Tah, tilu doang. Tilu, aing finish ceng. Tilu, hiji, dua, tilu. Ah! Gitu teh. Jalan sia nu ieu meureun teh. Ih, pin, yang penting finish, intinya finish. Ah, coret sia. Coret, coret. Sia. Coret, coret, tidak, tidak, tidak. Coret, coret. Iya. Sama teh ini kabina-bina nyoret aing teh. Buset dah, ieu tumben RT jeung hansip akur. Boro-boro. Sia teh mah kitu licik sakali nyoret meni loba. Tuh kumaha aing weh. Ih, kagak kitu sarua tadi. Tuh, beungeut aing pinuh. Nih. Beungeut sia kos kesemek hansip. Eh, teh. Aing minta bedakna ih. Bedak. Naon sih bedak? Asia Siti, teka beli bedak lain meni pake nu kos kitu. Hah, sembarangan sia lah. Aja teh jeung naon? Ah, kepo bari nage. Geus ah, jeung aku aing. Wah, be teh jelema aing can nyebut ngomong naon heueuh atuh henteu na main dibawa wae. Jangan teh. Ini nyoret nama ke naon ieu? Naon lah kumaha teh? Eleh gaplok sih nya. Be. Kampret si Siti. Ganggu aing wae sia. Dasar sia wae bangun. Buset. Alakun. Kemana sih ya? Ilon mah? Ih, aing mah. Tara main nu kieu aing mah. Naon atuh? Biasa main biliar aing mah. Buset, balaku sia. Biasa main tokdal oge. Naon main biliar, main biliar sia mah. Jalan sih teh. Pas aing teh. Ah, hiji, dua, tilu, opat. Emang saya bisa main biliar? Aing gampang jago namanya gitu. Wah, jago sih jago. Kopi aing beak. Atau nyoba rokok meni kiri kanan. Ih, keren. Teh jalan teh jeung beres daang, nu hiji jeung modal. Ih, meni kabina-bina minta teh. Teh jalan teh. Kodok jalan-jalan wae, saya ini budak ieu rokok beak ieu jeung kopi ieu kumanehna. Aing. Be meni babe meni beak ka si dandang datang minta rokok. Pelit sia teh ih. Ka rakyat oge amit aing mah. Beak mah tinggal ngutang kan itu kalebak. Lain ku masalah pelit nah, ieu kopi aing can nguyup ket. Si datang-datang langsung nguyup kopi, eta rokok meni kiri kanan. Wah, budak. Kudu aing kiri kanan mah. Amun kiri doang. Keken. Tidak bina we eta mah datang-datang suntuk kopi rokok colek henteu naon henteu. Ih, Kunaon di heuh. Jalan teh. Ai sia jalan jalan teh tadi. Keun kan sia ieu. Ih, salah wae ngasana tuh tadi. Jalan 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 we. Keun aing sia. Geus ah di uyuk Allahu Akbar. Beakeun geus beakeun beakeun bungkus bungkus kagok tinggal mah kagok bungkus kabeh. Sama teh ulah kitu ka rakyat mah. Kudu bager teh. Periode kadua hayang colok nang wae sia. Sudah dicolok sia ih. Teh emang sia daek dicolok si Ipong teh. Ih, aing mah. Eh, sudah najis aing colok naon di sia nyoblos milih RT otak sia kemana daek. Pelit sia teh. Buset, teh budak balik deui wae budak aing. Dibalikeun kitu amat. Wah. Astagfirullah. Naon eta? Ih, bolong kenteng aing ieu mah yeuh. Asli aing bolong. Pegawai sanya. Oh, kudu ditambal eta mah teh. Aduh. Celaka. Kena kenteng si RT deh. Woi, kuya, lompat sia. Ampun teh, teh sengaja aing. Sia mun lompat, usir panggil mulia. Adia sia, adia. Aing gara-gara tengkorak si Siti ieu mah yeuh. Sudah aing pasti nagih si RT yeuh. Adia, adia. Tuh. Gagaweanna tuh. Tuh, asbes bolong. Iya, pong bolong. Tuh, pong. Ieu mah Hampura sia mah teh, aing teh sengaja. Lain masalah teh sengaja ieu geus bolong kieu kumaha, pong? Aing mah tanggung jawab. Lu kieu mamang harga mahal teh 500.000. Buset. Teh ning sini pong. Iya doang buat 500.000. Lu kieu 500.000 mang. Teh, Murah teh, mah teh. tas besi teng. Teh, Buset. teh jalan teh, lila sia mah teh buru. Oh, ke ku aing digantian, di bang nu kieu ku aing digantian ke ge. Heeh, heuh mang aing lu bener kena teh upana cepeng mah mang. Buset. Aing mah pokona mah anu tadina beres, tadina bagus, teu bagus deui aing mah teu ngarti. Emang sia bisa pong ngomongkeun kieu? Eh, mang, di bang nu kieu babari nu kieu mah tembok Cina ge aing nu mah mendasina mah. Eh, si RT Teh, jalan teh buru teh. Ai siang tadi jalan-jalan aing keur malaskeun asbes aing heula yeuh, bolong, kudu ditambal. Nya ieu eta dipendasi ku aing teu bisa jalan ge. Ulah ieu mah aing sia. Ih, enggeus. Ieu kumaha ieu urusan ieu ih. Atuh aing mah tadina bagus kudu bagus deui, aing mah kitu, kudu amat. Urusan ku sia tah pong. Sia deuk bisnis ka deuk naon teh, pokona asbes aing kudu beres. Kumaha ieu mang? Bener sia pong bisa ieu? Bisa mah aing mah. Nu kieu ieu babari. Teh, teh, jalan teh. Ah, morosot ya aing. Tak jalan tah. Jalan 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 siang pesan main lagi ah. Cing aing ah. Terus saha ieu pong anu meuli ieu ieu tempat nambalna ieu? Eh, enggeus sih duitna. Mun meuli anyar mah mahal, mending meuli tambalna we gocap. Ah, aing teu percaya ka sia mah aing ah. Eh, sit sit, sia ka dieu ka dieu. Di sia. Percayaan ka aing. Aing sieun sieun diduitkeun ku sia mah. Kamu meulikeun ieu ieu aing ye. Radi nambal. Ya. Ya, pergi nambal. Hade sia. Kamana Ke gampang kuliah nama. Kamana meulina? Ka ditu tuh Palestina ke sia arek ka ieu ke terserah sia ka Alpa ke. Ayo Bro. ayo ayo. Atuh heuh ayeuna. Eh, buru aing daripada si RT ngawek-wek wae aing risih kana ceuli. Buru. Ayo nama kan. Allahu Akbar. Ayeuna buru. Atuh. Eh. Bego budak teh. Ih, asa naik mah aduh ditahan. Ih, aing cai tas beut aing. Asana aing wah nu dititahan. Eueuh deui kitu nya. Di lembur nu ditahan. Selain aing. Pusing aing mah. Eh, Hansip, kunaon sia lempang bari gugurutu kitu? Kesel aing, asana aing wae nu dititahan. Emang dititah ku saha di? Tuh, si Wan kendor di itu. Dititah naon emang kitu sia? Aing dititah meuli penambal sih mah, penambal bocor. Wah, kebeneran ieu mah ieu aing boga sia mah paragi nambal nu bocor. Bayaran ieu dek bung. Ah, udah bener sih ya. Naon tangerana? Lah sia mah sip teu kudu nyaho lah. Pokona mah ieu mah anti bocor sampai ke samping-samping sia mah. Wah, mantep atuh. Bara duit eta? Atas sia nyekala bara duit. Aing dibere sakieu. Ah, Heuh, geus kajen. Ieu bejakeun ka si kendor eta mah anti bocor sampai ke samping gitu. Oke nu nya. Heeh. Tupan aing ieu meuli 2000 menang gocap. Eh, ieu nu meuli panambal doang ge. Ka mana? Buah lila amat pong meuli na ka mana sih ta? Nyaho aing emang. Ih, burit man teh naing. Bang iya, Bang. Geus. Lila amat sih sia meuli panambal doang oge. Ih, Sabar atuh. Sabar sabar. Aya problem tadi. Ih. Pong ya. Ya. Buset, naon ieu mah? Softtek sia mah aing teh rek nambal asbes, lain rek nambal tembung aing. Softtek, Pong. Atuh heueuh mang, emang ieu bener anti bocor tuh. Kembali bentuk pemula anti bocor, bener kan anti bocor ieu. Eh, ai sia sit sit. Sia mah ku aing nu dititah tara bener sia mah. Pan ku aing ge sia kita meuli panambal. Paragi nu bocor. Ih, Pan eta ge sarua, Mang. Bahkan eta mah, duh bagus pokoknya tadi mah, aing meuli di si Siti, Mang. Si Siti. Oh, bocor ge sampai ke samping-samping moal kan mah. Atuh heueuh sia mah ieu teh jeung nambal apem. Ih, si Siti deui wae ieu mah yeuh. Ih, Aja kumaha ieu ger tambal tah. Otak sia tah nu kudu ditambal mah. Nyaho sia abe pinter sia kudu ditambal otak sia tah. RT RT bukan sih kieu kieu teuing. Ini tengah jagaan anjing. Eh, kalah ribut beres can ieu. Ari kumaha beres na teh? Tah hansip sia tah, begona teh katulungan. Kunaon deui sih? Atuh bayangkeun ku aing kita meuli ieu yeuh meuli naon? Paragi nambal anu bocor. Kalau meuli softtek sia mah. Eh, Aja kumaha ieu asbes aing ieu. Atuh teu kumaha-kumaha tah minta ganti rugi tah ka anak buah sia aing ah. Iya teh, rokok tuh kali ini ya. Srek nambal tuh. Ih, aju asbes aing kumaha ieu? Teh teh jalan di teh ayo. Jalan untuk sia jalan tuh gara-gara sia asbes aing bolong weh. Ih, Aja ditambal mah. Tambal tambal. Oh, sia tuh tambal tuh. Tah, tambal tah, tah, tambal tah biun sia tah, tah, tambal tah. Heuh aing ih. Salah wae aing.